Bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Nabi salam alaika ya Rasul. Nabi Muhammad. Alhamdulillahilladzi amarona wa aujabana bil ibadah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Rasulillah Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Salatan wa salaman daimaini mutalajimaini ila yaumil qiyamah. Amma ba'du fa ya ayyuhal hadirun, ittaqullah haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Radhiyallahu anhum wa radu anhu dzalika liman khashiya rabbah. Wa qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzubillahi samiil alimi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dunubakum wallahu ghafurur rahim. Shadaqallahul adim wa balagha rasuluhul habibul karim wa nahnu ala dzalika minasyahidin wa syakirina walhamdulillahi rabbil. Pertama yang saya hormati al-mukarramun, para alimil ulama, para kiai, para ustadz dan tokoh masyarakat. Bil khusus yang saya muliakan keluarga besar Pondok Pesantren Al-Hijrah. Salah satunya teman seperjuangan saya yaitu Al-Mukarram wal Muhtaram Bapak Kiai Haji Endang beserta keluarga besarnya yang maaf tidak saya sebutkan namanya satu persatu, tetapi insya Allah tidak mengurangi rasa hormat dan takdim saya. Untuk itu marilah kita doakan mudah-mudahan para kiai, para ustadz dan tokoh masyarakat, para alimil ulama selaku pemuka agama senantiasa diberikan oleh Allah umur yang panjang, amin. Diberikan kesehatan, amin. Sehingga kita dapat senantiasa menimba ilmu dari para kiai, ustadz dan guru kita dalam rangka menjalankan ibadah kepada Allah subhanahu. Amin ya Allah ya Rabbal. Juga yang saya hormati kepada Bapak aparatur pemerintahan baik sipil maupun militer. Yang saya hormati Bapak Lurah kita, juga yang saya hormati Bapak RW dan Bapak RT. Untuk itu marilah kita doakan mudah-mudahan para pemimpin-pemimpin kita baik dari tingkat bawah sampai dengan tingkat atas, semoga selalu Allah berikan hidayah serta taufik, amin ya Allah ya Rabbal. Terakhir yang saya hormati kepada para bapak, para ibu, pemuda, pemudi, santriawan dan santriawati, bil khusus kepada para panitia penyelenggara Maulid Nabi. Pertama, Ketua PHBI yaitu Al-Mukarram wal Muhtaram Bapak Adon. Juga yang saya hormati Ketua DKM Masjid yaitu Bapak Haji Ang Teja beserta para panitia penyelenggara yang lainnya.
yang maaf tidak saya sebutkan namanya satu persatu, tetapi insya Allah tidak mengurangi rasa hormat dan takdim saya. Untuk itu marilah kita sama-sama berdoa serta berharap mudah-mudahan apa-apa yang kita korbankan pada malam hari ini, baik tenaga, pikiran dan dana yang kita keluarkan serta waktu yang kita luangkan demi menghidupkan acara sunnah Kangjeng Nabi ini, mudah-mudahan dibalas oleh Allah dan dijadikan suatu bukti bahwa kita selaku umat Rasulullah yang siap membela agama Allah, yang siap menghidupkan sunnah Rasulullah. Dan Rasulullah pun punya janji, man ahya'a sunnati faqad ahabani wa man ahabani kana ma'ibil jannah, yang artinya barang siapa manusia yang menghidupkan sunnahku, kata Kangjeng Nabi, faqad ahabani, sungguh manusia tersebut telah cinta kepadaku. Dan jaminan manusia yang cinta kepada Nabi, kana ma'ifil jannah, nanti di yaumil kiamah dia akan duduk bersanding bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam surganya Allah subhanahu. Amin ya Allah ya Rabbal. Hadirin hadirat kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Baru saja kita saksikan dan dengarkan lantunan ayat suci Al-Quran yang begitu merdu dan sahdunya suara kori-kori tadi. Begitu indah dan eloknya ayat-ayat yang dibacakannya tadi, terangkai indah, laksana untayan mutiara yang tak ternilai harganya, menyentuh kolbu, menggapai jiwa, terukir rasa bahagia yang tak dapat diukir dengan kata-kata, sehingga tak seorang pun pujangga yang pandai dan sastrawan yang piawai yang dapat mengukir kata-kata indahnya. Itulah satu dari tanda-tanda keagungannya Al-Quran. Harapan kita mudah-mudahan pahala bacaan tadi sampai kepada si pembaca khususnya dan umumnya kepada kita selaku pendengarnya. Amin ya Allah ya Rabbal. Itu nini diberi molotot bedak molotot si molotot sabari kicep pangkulana teu keung imam molotot be kula sieun sateuacan pribados cumarios palurah kula angkat jempol ka palurah jeung masyarakat Kampung Muara II, termasuk ieu masyarakat wanian. Naon sebabna di negara kula mah Indonesia keur diserang virus corona. Ieu Indonesia ta lain ieu. Jadwal ceramah loba dibatal-batalkeun belah dituma. Tapi di dieu mah alhamdulillah jaran terus alhamdulillah. Tapi sadar tidak sadar ibu, adanya virus corona mengakibatkan aspek perekonomian orang anjlok, betul. Kula ge ngagaduhan keyakinan palurah, bapak-bapak, ibu-ibu nu aya di dieu hampir 90% keur sarusah. Kacirina beungeutna ge. Atuh pancek Al Imam Ghazali pangeusihat eta sok lumpat kana beungeut. Sementara tempat bungah jeung susah manusia ayana di jerohat. Geus lamun urang hayang nyaho jelema keur bungah atau keur susah teu ngantik di bedel beuteungna hayang nempo hatena, tempo be beungeutna biwir garing. Buuk acak-acakan. Najan di sisiran ge angger keur susah maka cir. Perekonomian orang anjlok. Tukang baso ngajerit kumaha dak ieu geus kieu kumaha. Tukang cilok ngajerit kumaha dak ieu geus kieu kumaha. Bahkan komo tukang tahu bulat mah ngubrus kasusukan. Tapi mudah-mudahan kawani urang ieu timbul atau lahir tina keyakinan jeung keimanan urang ka Gusti Allah Subhanahu. Sebab cek Nabi urang ibu la adwa, tidak ada penyakit menular dengan sendirinya. Adapun penyakit menular itu atas izin Allah Subhanahu. Geus hikmah di balik virus corona, urang kudu lebih mendekatkan diri ke Allah Subhanahu.
Maka harapan orang sing pamudah-mudahan acara orang dibarokahkan ku Gusti Allah, amin ya robbal. Ma'asyiral muslimin wal muslimat rahimakumullah, puji syukur kita panjatkan kepada Allah subhanahu wa ta'ala, seraya mengucapkan lafaz subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, bentuk syukur ukuran pendek kita kepada Allah atas nikmat yang telah dilimpahkan kepada kita sehari-hari. Di antaranya nikmat yang paling agung yaitu nikmat iman wal Islam serta nikmat sehat wal afiat, sehingga alhamdulillah dengan nikmat-nikmat inilah kita semua dapat berkumpul dalam acara maududan alhamdulillah. Numantak disebut muludan sebab ngajina tiap bulan mul. Lamun ngajina mingguan biasana disebut minggu. Lamun ngajina sabulan sakali sok disebut bulan. Lamun jelema tilok ngaji biasana disebut boloon. Jelema boloon di aya. Kerki mah jelema boloon ge market peci market tiung. Jajal giliran pengajian paling ge kumpul ngan 12 jelema bari jeung beungeutna eta bae. Akurnya akur. Padahal manusia ibu mempunyai dua unsur kekuatan. Jikalau manusia ini mampu mengurus dua unsur kekuatan yang ada dalam dirinya, maka manusia ini akan mulia, bahkan melebihi mulianya para malaikat. Apa sih dua unsur kekuatan yang ada dalam diri manusia? Pertama jismani, yang kedua ruhani. Kalau manusia mampu mengurus jismani dan ruhaninya, maka yakin manusia ini akan mulia, bahkan melebihi mulianya para malaikat. Numantak ibu bapak jismani wajib ku urang diurus, ruhani pun lebih wajib ku urang kudu diurus. Tapi realita umat Islam zaman kuari tekaur ngurusan ruhani mah, sibuk ngurusan jismani wungkul, betul? Lalu sautik laju bae kapan jelema zaman kuari gagal apak neangan kejo. Tah karak maka luar bahasa rangkas. Asup angin sautik laju bae gagal apak neangan tolak angin, jismani mah ku urang diurus. Tapi rohani jarang teka urus. Komo lamun orang ningali pepertelaan Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani di dalam kitab Sirul Asror, bahwa ruh manusia teh pertama aya ruh jismani, nuka dua aya ruh rohani, nuka tilu aya ruh sultani, nuka opat aya ruh kudusi. Urang mah borok-borok bisa ngurusan ruh kudusi, urang mah borok-borok bisa ngurusan ruh sultani, urang mah borok-borok bisa ngurusan roh rohani, sagede roh jismani teka urusan. Naon si ruh jismani? Ruh nu aya dina awak urang. Naon alat jeung parabot ngurusan ruh jismani urang? Yaitu syariat. Mana syariat? Kewajiban ngaji eta syariat, kewajiban salat eta syariat, kewajiban puasa eta syariat, kewajiban zakat eta syariat. Munggah haji etalah alat atau parabot jeung urusan ruh jismani urang. Nu mantak jismani butuh hakaneun, ruhani pun sarua butuh hakaneun. Ibu urang nyengir sabari mikir, nyengir sabari jismani urang ibu lamun telat ngasupkeun santapan jismani, telat sarapan, telat makan siang, telat makan malam, maka akan menimbulkan penyakit emah. Kalau orang sudah terkena penyakit emah, makan perih, gak makan makin Lalu apa pantangan orang yang sudah terkena penyakit emah? Kata bapak dokter, jangan makan yang pedas-pedas. Cigeh ibu lamun jelema boga penyakit emah, terkena ngadahar kadaharan nulada saeutik langsung mules bulak balik kawes. Begitupun ruhani dalam diri kita.
Lamun telat ngasupkeun santapan rohani maka akan mengakibatkan penyakit emah rohani. Kalau orang sudah terkena penyakit emah rohani, ngaji salah, teu ngaji makin Apa pantangan orang yang sudah terkena penyakit emah rohani? Sama, jangan makan yang pedas-pedas. Hartina terkena ngadenge pangajian nurada heura saeutik bae. Laju les balik ka majlis ka imah sampai teu ngaji-ngaji deui. Aya nu di ngajina sok pundungan be aya. Nu mana jelemana. Eta emah rohan. Sementara ibu bapak penyakit emah adalah sumber dari berbagai macam penyakit. Kudu kumaha ieu penyakit emah kudu gerak ku urang diubaran, sebab lamun ieu penyakit emah teu kaburu ku urang kaobatan khawatir akan menimbulkan penyakit darah tinggi. Lamun jelema geus boga penyakit darah tinggi, apa pantangannya? Ulah loba teuing ngadahar uyah. Jajal eta ibu lamun jelema boga penyakit darah tinggi terkena ngadahar kadaharan nu asin saeutik laju teng riut huluna. Kadang-kadang cenah ge pa eta lamun jelema geus kumat darah tinggi na meong ngalewat ti pupukuh didupak ceger. Cek meong nanaon anda kesasapapareun cenah. Darah tinggi. Begitupun penyakit emah rohani, lamun tegera kurang diubaran khawatir akan menimbulkan penyakit darah tinggi rohani. Lalu pantangannya apa orang penyakit darah tinggi rohani? Sama ulah loba teuing ngadahar uyah. Sementara uyah cek keterangan al ulama'u kal milhi, uyah eta lir ibarat ulama eta lir ibarat uyah tina setiap hakaneun. Hakaneun naon nu teu ngabutuhkeun kana uyah, ulahkeun sayur sop nu identikna rasa gurih butuh kana uyah, bahkan kolak nu identikna rasa amis butuh kana uyah supaya sedep amisna. Betul. Hartina kahirupan umat manusia mana nu teu ngabutuhkeun kana kiai, kahirupan manusia mana nu teu ngabutuhkeun ka ulama, ulahkeun urang nu sok biasa make samping make peci, bahkan jelema nu tilok make samping make peci ge ketika maoteun mah, ketika hajateun mah butuh ka ulama, butuh ka kiai. Berarti lamun jelema geus boga penyakit darah tinggi rohani, pantanganana kiai. Aya di nu sok hewa beka kiai aya ngabadeg. Orang-orang yang sudah terkena penyakit darah tinggi rohani selalu benci sama kiai, selalu ingin menganiaya kiai, selalu ingin menzolimi kiai. Makanya para santri, saya tanya, apabila ada orang yang akan menzolimi para kiai, siap kita lawan? Siap kita lawan? Benar? Yakin? Takbir! Takbir! Darah tinggi rohani. Ibu urang introspeksi diri, urang ayeuna keur ngaji, urang ayeuna keur ngaji, giliran urang ngadengekeun pangajian lamun hulu urang ngadadak rieuh, hati-hati, jangan-jangan itu gejala penyakit darah tinggi rohani. Batur mah diukna tenang, meh nama gelisah bagaikan burung di dalam sangkar. Batur mah wancina seri-seri, meh nama manyun. Darah tinggi rohan. Sementara penyakit darah tinggi rohani ibu bapak ini lebih berbahaya daripada penyakit darah tinggi yang ada dalam jismani kita. Kudu kumaha ieu penyakit darah tinggi, kudu kurang gerak diubaran, sebab lamun ieu penyakit darah tinggi teu gerak kurang kaubaran, khawatir akan menimbulkan penyakit stroke. Eta ibu lolobana mah jelema nu ngagoler beunang ku penyakit stroke gara-gara penyakit darah tinggi teu kaubaran. Lamun jelema geus stroke tingali di kamar ngagojot biwir petot
leungeun heuras suku jeger barang pongpetnya ompongnya lepet di pujian deku incuna la ilaha illallah pajar sakarat saat begitupun penyakit darah tinggi rohani lamun penyakit darah tinggi rohani tegera kurang kaubaran khawatir akan menimbulkan penyakit stroke rohani lamun jelema geus boga stroke rohani sanajan lumpatna kenceng mokrok galangna hebat yakin moal kuateun lempang ka masjid yakin moal kuateun lempang ka majelis taklim jelema kitu stroke rohan sanajan bereupna sagede cemplung jelema nu beunang penyakit stroke rohani moal daek ilu gotong royong moal daek sodakoh jelema kitu stroke rohan aya di dieu ibu jelema koret aya koret eta lamun cek bahasa Indiana mah merege hese jelema koret mah ibu ulahkeun tilok salat najan rajing salat lamun koret moal kudu ka surga layat hul jannatal bahil moal kudu asup ka surga jelema koret mah naudzubillahi min geus ulah koret bahkan menurut berita ieu di dieu cenah ge aya nu tacan lunas-lunas acan muludan aya di nu can lunas aya biasa nama pak jelema lamun tacan lunas muludan make tiung nage sok petot ibu keuntungan sodakoh teh luar biasa bukan hanya di akhirat di dunia pun bisa kita rasakan bukan kaya yang membuat kita sodakoh tetapi sodakoh yang akan membuat kita kaya sok perhatikan di lembur urang jelema nu daek rajin sodakoh mah eueuh nu miskin sararugih betul nu mantak urang mah umat Islam kudu boga prinsip ulah hemat pangkal kaya tapi sodakoh pangkal kaya bahkan menurut keterangan ibu jelema nu geus maot di kuburan ngajerit ka Gusti Allah hayang dihirupkeun deui ku Gusti Allah lain hayang ngalaksanakeun salat lain hayang ngalaksanakeun haji tapi hayang ngalaksanakeun sedekah berarti manfaat sedekah itu sangat luar biasa lumantak lamun di aya jelema koret eta ciri jelema panyakitna stroke rohan sanajan bibirna capetang pinter intelektualna moal daek manehanana zikir ka Allah moal daek maca Al-Qur'an nu disunahkeun ku Rasulullah sallallahu alaihi eta jelema setrukna setruk rohan naon sebabna beunang ku penyakit setruk rohani akibat penyakit darah tinggi rohani teu kaubaran naon sebabna beunang ku penyakit darah tinggi rohani akibat penyakit emah rohani teu kaubaran naon sababna beunang ku penyakit emah rohani dasar sababna telat ngasupkeun pangajian telat ngasupkeun tausihan nu mantak ibu bapak lamun ogah kasarang penyakit emah rohani darah tinggi rohani apalagi stroke rohani jawabannya cuma satu obatnya cuma satu awak urang ulah jauh-jauh ka majlis taklim anak urang ulah sampai teu dipasantrenkeun insya ayo sadulur tong nyapelekeun kana wajibna talabul ilmi supaya paga iman tauhidna bagja kirupna mulia mautna bagja kirupna mulia mautna ya Rasulullah salamun ya rafi'asa أدفت يا جيرة العالم يا أكيل الجود والكرم
ya ukailal judi wal. Siap kurang ngaji ibu, siap? Siap, benar, yakin, angkat tangannya, takbir. Hadirin hadirat kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Maka harapan kita semua mudah-mudahan acara maulid ini barokahkeun ku Gusti Allah subhanahu wa ta'ala, amin. Anu tadina tilok ngaji beresin acara sing pamudah-mudahan getol ngajina, amin. Anu tadina tilok salat beresin acara sing pamudah-mudahan getol salatna, amin ya Allah ya Rabbal. Beragam versi orang mengekspresikan kecintaannya. Seragam apapun tetap mempunyai esensi. Man ahaba say'an kasuradikro, barang siapa yang mencintai sesuatu maka dia akan selalu menyebut-nyebutnya kapanpun, dimanapun, dan dalam suasana bagaimanapun. Begitupun jikalau kita cinta terhadap baginda Nabi, maka kita pun harus selalu membaca sholawat. Salatullah salam ala toha rasul. Salatullah salamullah ala yasin. Salatullah salamullah ala taha rasul. Salatullah salamullah ala yasin. Tawassalna bismillah wa bil hadi rasulillah. Tawassalna wa bil hadi wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah. Salatullah salam ala taha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin. Penting ibu rek solat maca solawat, beres solat maca solawat, bahkan ngaheeskeun anak penting maca solawat insya. Geno jadi pertanyaan ya ibu-ibu budak dia lamun ngaeskeun anak isok maca solawat isok, ulah bohong. Menurut lembaga survei tadi kampung tadi kota, ibu-ibu zaman kuari lamun ngaeskeun anak lain maca solawat tapi make nina bobo. Betul, nina bobo. Oh nina bobo, kalau tidak bobo digegel kebo. Geus penting burek solat maca solawat, beres solat urang maca solawat. Bahkan menurut keterangan hadis Kangjeng Nabi, sing saha jalma nu sok rajin maca solawat sapoe sapeuting 500 kali, maka eta si jalma moal kakenaan panyakit fakir di dunia. Alhamdulillah. Dohor 100, asar 100, maghrib 100, isya 100, subuh 100, jumlah jamleh 5. Lamun orang yakin ku barokah maca salawat ka Kangjeng Nabi sapoe sapeuting 500 kali, maka urang kabehan moal kakenaan panyakit fakir di dunia. Alhamdulillah. Bahkan menurut keterangan anu sejena ibu, man shalla alayya wahidatan sallallahu alaihi asra salawatin, yang artinya barang siapa manusia yang membaca sholawat terhadapku kata Kangjeng Nabi 1 kali saja, maka Allah bakal turunkan 10 rahmat. 1 kali sholawat 10 rahmat yang akan kita dapatkan. Alhamdulillah. Apa sih istimewanya dan apa sih rahasianya? Bagi orang yang membaca sholawat terhadap baginda Nabi 1 kali Allah balas 10 rahmat. Lamun orang ningali keterangan dina kitab Fawaidul Makiyah pinggirna indak dikris solihin tanjul rahmah, lamun orang mengingat nama orang-orang yang soleh maka Allah bakal turunkan rahmat. Apalagi yang kita ingat manusia yang sangat istimewa, apalagi yang kita sebut manusia yang sangat luar biasa. Siapa lagi kalau bukan baginda Nabi besar Muhammad. Walaupun beliau dari golongan manusia, tetapi beliau tidak bisa dipersamakan dengan manusia biasa. Muhammadun basarun wa laysa kal basari
bal huwa yaqutatun wan nasu kal hajari. Nabi Muhammad bagaikan intan mutiara, sementara orang lir ibarat batu bata. Tentu bedanya jauh sekali. Cige ibu kurang rasa-rasa. Nabi Muhammad na bentar-bentar sholat, bentar-bentar sholat. Urang mah sholat nageh bentar-bentar, betul. Bahkan Nabi Muhammad na ibu dikit-dikit sodakoh, dikit-dikit sodakoh. Urang mah sodakoh nageh dikit-dikit, betul. Bahkan para penceramah sering menjelaskan akhlak-akhlak Rasul yang sangat luar biasa. Salah satu akhlak Rasul yang sangat luar biasa, ketika Rasul lewat ke harapan imah jelema kafir, eta ibu jelema kafir nyiduhan ceploh pas banget nak temararah Rasul mah diusap ku sorbana. Lewat deui ke harapan imah jelema kafir diciduhan deui diusap deui. Lewat deui diciduhan deui diusap deui. Jajal lamun urang, jajal lamun RT, jajal lamun kula geh Pak RT bu sarua diciduhan mah diusap pakai sorban ngeun mata culak cilik nengan batu bualedog. Ketika Rasul lewat lagi ke depan orang kafir, eta jelema kafir nu biasa nyiduhan teu aya. Langsung Rasul nanya kata tangga namang ari nu boga imah ieu ka mana? Mad, dia sakit mad. Apa yang Rasul lakukan? Balik ka imah mawa buah-buahan noong jelema kafir nusok nyiduhan tadi. Ketok pintu, tok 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 tok. Siapa di luar? Saya siapa? Muhammad. Muhammad yang mana? Muhammad langganan. Langganan naon? Langganan diciduhan. Eta ibu jelma kafir anu tadina gering dadak dumadak jag waringkas muka lawang langsung meluk ka Kangjeng Nabi. Mad, kerabatku yang sangat dekat, temanku yang sangat akrab, belum ada satupun menengok aku sakit, tetapi engkau Muhammad, orang yang sering aku ludahi, orang pertama yang menengok aku. Untuk itu saksikanlah olehmu, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu annaka ya Muhammad Rasul. Idfa billati hiya ahsan. Membalas sikap buruk orang lain dengan sikap utama yang lebih baik. Rasul hebat, Rasul sangat luar biasa. Bu, kula bade naros ka ibu. Saumpamana ibu pernah diciduhan ku tatangga ibu, laju tatangga nu pernah nyiduhan urang bu gering, kira-kira urang noong tamoal, noong tamoal, ngadoakeun tamoal, ngadoakeun ngeun ngadoakeun supaya tita tuh tita bae hesak itu make tiung eta nu mantak wajar beda jauh urang majeng akhlak Rasul, betul. Maka harapan kita semua mudah-mudahan dengan kita mengingat serta menyebut namanya Allah turunkan rahmat kepada kita semua, amin ya robbal. Jadi ciri cinta terhadap baginda Nabi yang pertama, kita harus membaca sholawatna. Ciri cinta yang kedua, setelah kita buktikan dengan ucapan, maka kita pun harus buktikan dengan perbuatan. Bohong jikalau orang mengatakan cinta terhadap baginda Nabi tetapi dia tidak mau mengikuti apa yang telah diajarkan baginda Nabi besar Muhammad. Maka harapan kita semua mudah-mudahan acara ini dibarokahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Anu tadi natilok ngaji beresin acara sing pamudah-mudahan getol ngajina, amin ya robbal. Karena dengan ngaji insya Allah orang bakal bisa mengikuti apa yang telah diajarkan baginda Nabi besar Muhammad. Mustahil jelema hayang bisa ngikuti apa yang telah diajarkan baginda Nabi tapi eta jelema teu daek ngaji. Dumantak ibu lamun di dia jelema geblek ngomong-ngomong cenah hayang cager tina geblegna,
hayang endah kalakuan cicing dina Islamna, tapi eta jelema teu dek berangkat kana pangajian cek kula mah caduk mongkuk buyuh buntutan orek tak-takan busiat nyengclek moal kudu endah teu dek ngaji mah betul. Nu mantak urang ulah jauh-jauh ka majlis taklim, anak urang ulah sampai teu dipasantrenkeun insya. Sebab dengan deket urang ka majlis taklim, anak urang di pesantren, eta bakal ngajadikeun wasilah turuna hidayah serta taufik ti Gusti. Ja urang ibu bapak kikieunan ieu peuting ayeuna, pada dasarna pada hakikatna urang kabehan geus meunang hidayah taufik ti Gusti. Sebab moal daek kikianan lamun tanpa hidayah taufik ti Gusti. Lamun urang dek di majlis taklim, lamun mang santri dek di pesantren, perlu kita catat dan kita yakini bahwa urang termasuk jelema nurek disalamatkan ku Gusti Allah. Amin. May yuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin. Sing saha jalma nu ngarepkeun Allah make eta si jalma bakal dibaguskeun, bakal disalamatkeun ku Allah. Yufaqihu fiddin, make eta si jalma bakal dibere pemahaman dina urusan agama. Ngeun urang moal paham kana agama lamun urang teu ngaji. Geus nu ngaji di pesantren, di majelis taklim, nu magahan ngaji ustad kiai sahabat jelema nu daek ngaji etalah jelma-jelma nurek disalamatkeun ku Gusti. Ku Gusti ngeun ngaji masang heuh. Ngaji masang di lembur kula be ibu ngayakeun pangajian. Memeh pangajian sok diumumkeun ku kokorot lembur, masyarakat kapeuting kumpul aya pangajian. Dijawab ku imana tungtung lembur teh hooh aing ge nyaho najis datang mah henteu. Aya nu kitu di aya. Laju pating keleset teh siling ajak ka Juned. Ka Juned aya. Ka Juned ini hanyalah cerita fiktif. Apabila ada nama dan tempat kejadian yang sama, mungkin itu hanya kebetulan saja. Ka Juned hayu ngaji, kumaha cek ka Juned, beuh teu kuat cangkeng. Kaeman hayu ngaji, kumaha cek kaeman, beuh teu kuat beuteung. Aya bekapan alasan kana ngaji ba. Begitu kumpul ibu di majlis taklim ngan 12 jelema, nu 3 keur ngobrol widak Ahok bebas di penjara. Di pengajian ngomongkeun si Ahok bebas di penjara, guru mah kan nerangkeun bab salat. Nu 3 henteu ngobrol mah ngeunundutan. Eta kapan kana ngaji mah kitu lah weuh semangatna. Tapi giliran RT ngumumkeun masyarakat isukan kumpul di balai desa aya bantuan duit corona saurangna 600.000 najis rek ngising ge kuat teu jadi. Eueuh nyeri cangkeng, eueuh nyeri beuteung kana piduiteun mah. Betul. Padahal ibu eta guru ngaji yang tanpa pamrih mengajarkan ilmu kepada kita. Dulur, perhatikeun kurang. Eta kiai boga duit dibelikeun ka taneuh. Geus boga taneuh mikiran kumaha carana supaya boga majlis taklim. Geus boga majlis taklim mikiran deui kumaha carana kobong santri bagus. Geus kobong bagus mikiran deui kumaha carana kamar mandi santri ngeunaheun. Pikirkeun kurang sampai kadinya. Sehebat itukah perjuangan para alim ulama? Maaf, lebih dari itu pun mereka siap, yang penting berkorban demi agama. Cuma kadang-kadang urangna nu teu sadar tibang ngaji bae gesang, tibang ngaji bae gesang. Pamajikan kiai boga anting kena ngadamel kobong bilikna can aya, pasti manehna ngagerenjengna ka pama neng naon ka. Alhamdulillah kayu kalapa beres disensor dan bilikna neng can aya nginjem anting neng. Geus kalah dengan dikinjem-nginjem. Ya urang rumah tangga geus 15 tahun tiba heula nginjem BO mayarna. Cek saha eta malam Jumat sok dibayar.
Geus kalah neng mah teu perlu dipenta, neng mah teu perlu diinjem, neng ge terang perjuangan kakak kengakeun agama. Ye anting neng ka, ye cincin neng ka, ye gelang neng ka, ye kalung neng ka, neng manturkeun bae ka imah. Hayo pikirkeun kurang sampai kadinya. Bahkan ketika negara kita terjajah 350 tahun kita dijajah, bagaimana perjuangan para alimin ulama yang membangkitkan semangat apa? Jihad. Karena dalam Islam ada jihad. Ketika agama kita diinjak-injak, negara kita dijajah oleh orang kafir, awas lamun aya jelema ngalawan kafir terus maut suhadaul mu'arraka, jelema mati syahid ngalawan kafir, di kuburan nageh mual kudu tanya-tanya acan ku malaikat, yakin eta jelma pisurgaeun amin. Pangeran Diponegoro, Imam Bonjol, Jenderal Sudirman, Teku Umar, Teku Cit Ketiro, Cut Nyadin, Cut Yen Mutia, Cut Tari, Cut Keke, eta nu dua mah lain tah. Cut Tari jeung Cut Keke lain. Itulah orang-orang yang membangkitkan semangat jihad. Karena menurut perhitungan akal, senjata kita terbatas, pasukan kita terbatas, sementara kita dijajah bukan 1 tahun, 2 tahun, 350 tahun, 3,5 abad. Lamun lain berkat doa para kiai, lamun lain berkat wiridan para alim ulama, lamun lain berkat cerih payah rakyat Indonesia ilahi ta'ala ingin merdeka, mual kudu di Indonesia merdeka. Tetapi Allah berikan rahmatnya, Allah berikan kemenangan yang patut kita catat dan patut kita yakini. Kemenangan ini bukan pemberian penjajah, tapi kemenangan ini hasil jerih payah bangsa Indonesia, rakyat Indonesia yang mereka semua tidak memikirkan dirinya, hartanya, karena yang mereka inginkan Indonesia takbir, takbir, takbir. Mulai kasurupan aing yo. Sehingga bendera merah putih dapat berkibar di angkasa. Kertajaan merdeka Bapak Ibu orang moal bisa ngibarkan bendera merah putih di harapan imah urang. Bendera nak dibelem, jelemana ditewak ku Belanda. Tapi sekarang boleh kita mengibarkan sang merah putih di depan rumah kita berkat saha perjuangan para alimil ulam. Numantak wajar. Benteng terakhir NKRI adalah Islam dan umat Islam, betul. Makanya wahai umat Islam, ketika ada penjajah datang ke negara kita, ingin menjajah negara kita, mengacak-ngacak agama kita, siap kita lawan. Serius, betul, takbir. Sehingga wajar, numantak wajar ketika 17 Agustus tiba, rakyat Indonesia dengan senang dan gembiranya memperingati HUT, hari ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia. Aya balap karung, nu gendut mah ulahkeun meunang mahige henteu. Aya di lomba panjat pinang, nu tacan aya ieu Pak RT lomba nini kihna botol. Moal meunang, acret-acretan. Orang lamun ningali negara Palestina, lamun orang ningali negara Irak, bu moal bisa orang kukumpulan ngaji doang kieu, betul. Di Palestina mah ibu asal kumpul-kumpul doang kieu ditembakan ku tangkorak Yahudi, asal kumpul-kumpul doang kieu ditembakan ku tangkorak Israel. Urang mah alhamdulillah ngaji tenang, ke masjid tenang, kamu sholat tenang, saking tenangna sepi masjid. Aya ibu-ibu nu masjidna saminggu sakali aya, sabulan sakali, satahun sakali. Doang nas eta mah ka masjid gen rek sholat rek doong masjid ekeneh teu. Padahal memeh adan sok aya sholawatan teh abunya. Assalatu wassalamu alaik ya imam al-mujahidin ya Rasulullah.
Jakarta eta doang gitu. Tapi doangna lampun Kampung Muara Dua Mahas Banten. Ya hayu ya qayyum la ilaha illa anta. Batur rek hudang gilir ngadenge anca sasimut deui. Maka melalui forum pengajian yuk kita tingkatkan keimanan dan ketakwaan kita kepada Allah dengan apa yang telah diberikan oleh Allah kepada kita. Pegawai negeri jadilah pegawai negeri yang baik, yang berdagang jadilah pedagang yang baik, yang bertani jadilah petani yang baik. Karena apa? Karena ibu orang teu bisa maksakeun ka hayang urang, hayang kos batur, sementara cek Gusti Allah maneh mah maneh bae. I'malu fa kullun muyassarun lima khuliqala. Beramallah kamu, berbuatlah kamu, bekerjalah kamu, maka sesungguhnya bu urang kabehan geus ditetepkeun ku Gusti Allah mahulikna kana naon. Aya jelema mahulikna jadi pejabat, aya jelema mahulikna jadi pejabat tinggi, maka eta si jalma bakal diberi gampang meniti jabatan. Aya jelema nu mahulikna patani, sok sanajan sakolana ka luar negeri, ari mahulikna patani mah ia jadi patani. Aya jelema nu mahulikna padagang, sok sanajan sakola di Akpol Akademi Kepolisian, ari mahulikna padagang mah ia jadi padagang. Ustad Baim mahulikna doang kieu, ia doang kieu. Yuk orang berjalan masing-masing nyari da Allah. Pak cabat nyari da Allah, padagang nyari da Allah, patani nyari da Allah. Jangan ada sifat suudzon dan buruk sangka serta perasaan yang tidak baik antara kita dengan saudara kita. Karena yang jadi pejabat, yang jadi pedagang, yang jadi petani anu jadi non baik selama Islam agamana eta teh dulur urang ditalian ku kalimah la ilaha il Muhammadur Rasul. Ibu ulah sok nempok kana kagorengan batur bae, kana kagorengan urang mah poh. Pamuda ulah sok suudzon, ulah sok goreng sangka goreng sangu deui. Baheula ibu aya dongeng jagong adu omong jeung jambu mede. Ieu jagong ibu suudzon ka jambu mede, cek jagong, hei jambu mede, cek jambu mede, ada apa gong? Hei jambu mede, ente sombong kunan enggong, ente sombong boga biji hiji geh ditonjol bae. Tempo ye aing kalem biji ngabadeg tapi aing mah eueuh nu ditonjolkeun. Hei jambu mede, ente sombong boga biji hiji geh ditonjol bae. Laju cek jambu mede kieu ka jagong, gong aing boga biji hiji ditonjolkeun, ieu teh lain sombong, ieu teh jati diri aing, ieu teh ciri aing. Sebab ciri aing mah biji hiji non. Sebab lamun ku aing teu ditonjolkeun, aing bisi disangka jambu bool. Aing mah jambu mede gong, ciri aing biji hiji nonjol. Aing ogah disebut jambu Jamaika, ngaranna keren. Tapi lamun aing digorokeun jambu Jamaika, aing mah moal kudu nyilek sebab aing mah jambu mede. Bahkan aya deui nu sok nyebut jambu nyebut monyet tah melotot ka dieu. Ibu Ustad Baim pan santri nu lain santri ulah sok suudzon. Santri sombong kamana make samping bae, teu nyaho situasi, teu nyaho kondisi, dasar santri sombong. Punten Ustad Baim make samping lain sombong, komo burut mah. Tapi ieu teh jati diri kami, ieu teh ciri kami. Sebab ciri santri mah kamana geh make mangga sikapi dengan hati yang jernih, yakin mual aya kata-kata goreng kabatur betul. Laju cek jambu mede ki ka jagong, gong naon lamun aing rek suudzon ka maneh, lamun aing rek nempok kana kagorengan maneh, aing geh bisa. Naon kagorengan aing cek jagong, cek jambu mede, aing salut ka dia gong. Biji ngabadeg dibungkus ku baju berlapis-lapis, tapi kan bulu kemana-mana.
Betul. Ustadz Baim santri, ya. Apakah ada satu celah untuk menjelekkan orang di lo santri? Tidak boleh dan tidak perlu. Kenapa? Karena tidak ada satu celah pun untuk menjelekkan orang lain. Kenapa demikian? Karena bisa saja di balik mereka yang bukan santri ada ibadah yang tidak bisa dilakukan oleh Ustadz Baim selaku santri. Kau mau ke santri mah dohir nageh kurang katingali, ngaji pegawai santri, ngariung pegawai santri, berjamaah pegawai santri, maca Al-Quran pegawai santri, maca berjanji pegawai santri, maka dohirnya saja seperti itu. Ulah sok suudon, ulah sok ngahewaan, ngamusuhan ka santri, ka ustad, ka kiai, sebab mereka adalah orang-orang yang meneruskan perjuangan baginda Nabi besar Muhammad. Hidup santri, hidup santri. Sari di anginan santri. Bu, ibu, Ustadz Baim pan santri, lamun diulem kanu maot cukup takbir 4 kali, beres ngadoa selesai. Hebat tante, hebat, cair. Tetapi ingat, di balik itu ada satu ibadah atau satu kewajiban yang tidak bisa dilakukan oleh Ustadz Baim selaku santri. Anu mana ibadah atau kewajiban iya, maaf, biasanya dilakukan oleh orang-orang kadang-kadang sholat ngan ukur maghrib doang. Puasa tilok angges, lebaran teu akur jeung batur, lebaran teu akur jeung pamarentah, pan bisa teu akur sebab meh nama ibu puasa karak menang 5 poe, laju lebaran be ngelepus ngarokok. Rata-rata mayoritas sok sanos teu kabeh punten etapan nu sok ngagali kuburan teh nu kitu. Betul. Can pernah orang manggih aya kiai mawa pacun, aya kiai mawa linggis, aya kiai mawa pengki, rek ka mana pak kiai rek ngagali kuburan, can manggih si eta ta si eta nu ngagali kuburan mah. Salat nageh belang betong, puasa nage tara anggus, lebaran teu akur jeung batur, teu akur jeung pamarentah, tapi giliran anu maot manehna nu ngagali kuburan, santri mah diondang nyalatkeun, ustad kiai mah diondang nyalatkeun Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, beres ngadoa selesai. Ternyata di balik itu ada satu ibadah atau satu kewajiban yang tidak bisa dilakukan santri, ustad, kiai, ngagali kuburan sarobe ibadah. Betul. Bisa baik amalan ngagali kuburan diterima ku Gusti Allah, sehingga Allah mah kersa jeung kawasa, hak prerogatif bagi Allah, jaiz bagi Allah, ngahampura dosa sakabeh hambana, narima amal ibadah hambana sajan leutik. Allah tarima amalan ngagali kuburan eta jelema, Allah hampura dosa teu salatna, Allah hampura dosa teu puasana, berkat rahmat Allah eta jelema asup ka surga ku ngagali kuburan. Mungkin teu bagi Allah? Jawab nu bedas, mungkin teu bagi Allah. Tah geus katebak unek-unek dina hatena, ari kitu madak aing rek ngagali kuburan bae. Teu kudu ngaji aing, teu kudu salat rek ngagali kuburan bae. Atuh mah ngagali ku ente kunaon? Laju ngubur maneh ente. Ampura ibu ieu makan ngobrol. Tapi kan eta ibu anu ngagali kuburan macul tanah kesang baca cayan, eta pan teu bisa dilakukan ku Ustadz Baim selaku santri. Betul. Dilakukan ku manehanana. Kadang-kadang bu ngagali kuburan lagi lalagaan jeung baturna, coba jajal ngedeng tidinya. Mereka mampu melaksanakan ibadah yang tidak bisa dilakukan oleh orang-orang yang rajin ibadah. Tapi sabalikna bapak ibu lamun tukang ngagali kuburan titah mimpin nyalat kuno maot, waktu sarua acak-acakan, bisa-bisa make ruku jeung sujud sagala meh nama. Nu mantak santri butuh kanu kitu, nu kitu butuh kasan akur. Atuh iya, santri butuh kajawara, jawara butuh kasan. Bisi di jawara ngomong ki halah caduk aing ka santri, teu butuh aing ka santri, ulah kitu ka. Pan kakak bakal maot, lamun kakak maot reksa nu ngurusan jenazah selain santri mah. Betul. Alah teu butuh aing ka santri, aing ge boga batur, atuh mangga urusanku batur kakak, jawara keneh. Begitu dibungkus maitna make helm Yamaha. Waduh. Jaketna Honda.
begitu disolatkan ku baturna usolli pada duhri pan dia mah usolli pada duhri ieu mait dosana gede jasa. Begitu takbir katilu lain Allahumma gfirlahu warhamhu wa'afi wa'fu anhu tapi Allahumma ini a'udzubika minal khubusi wal khabaisi. Pan dia mah anu kitu ieu mait memeh paeh nangising bae. Masing-masing. Pegawai negeri jadi yang jujur, jangan korupsi, jangan hianati rakyat. Insyaallah eta pegawai negeri bakal ka surga ku kaadilanana. Nu dagang hayu sebab urang geus dipasing-pasingkeun ku Gusti Allah. Aya dina maqam tajrid, aya dina maqam asbab, masing-masing geus urang ulah sok maksakeun mang tina asbab hayang lumpat kana tajrid tungtung nambah benang henteu nu aya ditinggalkeun. Urang kabehan geus dipasing-pasingkeun ku Gusti Allah. Cek Gusti Allah, maneh jadi pejabat, maneh jadi padagang, maneh jadi patani, maneh jadi ieu, maneh jadi itu. Lakonan bae pamer Allah cuma ulah keluar tina peraturan nu geus ditangtukeun ku Gusti Allah. Pacabat ulah korupsi, nu dagang ulah curang, nu tani ulah nyeseran galangan batur, anu mampu bantu tatangga jeung baraya cuma ulah sampai campur unsur ribawi, anu sakumaha geus sumarambah ka kampung-kampung urang, rumah disegel gara-gara bangke, suami istri cerai gara-gara bangke, bangkrut segala-gala gara-gara bangke naon, bangke liling aya kadi aya bahkan kuarima aya bang emok segala injem duit ka bang keliling 100.000 dibikeun ka urang sabaraha tah nyahoan doang pernah eta. Lamun orang nginjem duit bank keliling 100.000 dibikeun ka urang 80.000 berarti 20%. Lamun orang nginjem duit bank keliling 100.000 dibikeun ka urang 80.000 berarti 10%. Catatan hutang tetap 100, unggal poe mayar 2.000 sampai lunas. Uang yang kita bayar lebih daripada uang yang kita pinjam, nu kitu riba talain. Jawab nu bedas riba talain, kurang bedas riba talain, haram tah henteu, pan nginjem deui bae. Yakin jawabanna mah betul. Lamun nu haram bisa jadi halal ku sebab butuh atuh ngeunaheun jasa pamuda jeung parawan can kawin, pan dia kikituan can kawin cek pamuda butuh. Mudah-mudahan orang apa diberi jembar rezeki ku Gusti Allah, amin. Jeung maraban anak pamajikan supaya jadi ahli ibadah, amin ya Allah ya robbal. Pamuda ente boga tanaga, pamuda ente boga kekuatan, maka gunakeun tanaga jeung kekuatan anjeun dina jalan nu diridhoi ku Gusti Allah insya. Sebab ieu pandok lamun masjid anu ngurusna pamuda, lamun ieu masjid nu ngurusna pamuda pan hebat. Dimulai nu adan pamuda pan mantep, Allahu akbar Allahu akbar. Sadak eta nu adan. Ieu eta mah suara si eta teh eta. Suara saha? Ustad Baim. Sarua buku lagi sok adan. Tuh Laskar EPI nu di Pandeglang pernah silaturahmi ka imah kula nu di Rangkas Bitung. Memeh imah kula aya musola, pinggir imah kula aya sawah nu mantak. Ustad Baim lain sombong, rumah Ustad Baim mewah mepet ka sawah. Kabendaran keur aya di lembur waktu zuhur sampai keur adzan. Allahu akbar Allahu akbar. Eta Pak Bu, lamun kula nu adan nu di sawah hanjat kabeh, leungeun kokobok, suku bebersih, dahar plek sare. Ayo pamuda nu adan hebat, pamuda nu ngaji mantep, lamun kolot dek ngaji teu hebat teu naon, jangeus waktuna. Tapi pamuda pantaran gitu Pak Bu tah mejeh loba kabeuki, mejeh loba kahayang, sagala mendukung, duit aya, motor aya, tapi manehna bisa ngerat hawa nafsuna. Wanci ngaji ieu mah, wanci salat ieu mah, eta pamuda hebat. Duang penting ayeuna yakin pamuda di dieu hebat kabeh, amin. Doang nu heueus ya amina mah. Tapi insyaallah hararebat insya.
Pamuda awas ya. Di Jakarta mah kuari keur ngetren pamuda marake tato. Ulah diturutannya. Nauzubillahi min. Bobo di Jakarta pamuda sahebat make tato. Di dada gambar kekenceng. Dina tonggong gambar dispenser. Dina bitis gambar coet jeung ulekan. Cek ulah sabenerna ipamuda preman ta wartegnya. Kadang-kadang ceuli make anting leuheung lamun mas ieu makawat musola. Awas pemuda ente boga tanaga. Tanaga pan modal ti Gusti Allah. Umur modal ti Gusti Allah. Kakuatan modal ti Gusti Allah. Bisa ngomong eta pun sarwa modal ti Gusti Allah. Maka tasarrufkeun ieu modal pamer Allah supaya menghasilkan keuntungan. Mata modal ti Gusti Allah. Ieu mata bisa ngaidrok bangsa hisi. Ieu karpet warnana beureum. Ustad Baim sorbana warnana putih bisa kaidrok ku mata, bisa tingali ku mata. Modal nang Allah, maka tasarrufkeun ieu modal pamer Allah supaya menghasilkan keuntungan. Kumaha cara nasarrufkeunana? Deleukeun ieu mata urang kana Al-Qur'an. Bismillahirrahmanirrahim. Mata modal ti Gusti Allah ditasarrufkeun nepo Al-Qur'an untung. Naon untungna? Pahala. Alhamdulillah. Subuh ku urang buka deui. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Mata modal ti Gusti Allah ditasarrufkeun nepo Al-Qur'an untung. Naon untungna? Pahala. Alhamdulillah. Beres ka pamuda. Terakhir ka nini-nini. Tah nu belah ditu tuh ngaranna Roni rombongan nini-nini. Geus kolot maknya, geus kolot. Pipina geus lain diolesan ku bedak mak, tapi ku cai wudu. Bibirna geus lain diolesan ku lipan setep, tapi ku zikir jeung tasbih ka Gusti. Matana ulah sok nempo YouTube bae mak. Tapi deleukeun mata emak kana bacaan Al-Qur'anul Celina ulah sok make handset. Ieu mah nini make handset kieu be dugem. Tapi dengekeun celik emak kana pangajian, dengekeun celik emak kana bacaan Al-Qur'anul. Hatena ulah hayang ieu hayang itu mah geus kolot mah komo hayang sepatu roda mah ulah manya. Tapi urang kabehan hayang menang ridho ti Allah, panghampura ti Gusti Allah supaya urang kabehan maot husnul khotimah. Alhamdulillah. Doang kitu patah. Oh, ibu-ibu wajahna wajah-wajah ahli surga. Amin. Ya robbal. Atuh tingali ku bapak. Pakaian nagera rapi, nu ngora rapi, nu kolot rapi. Punten pak di lembur batur mah. Awewe make pakaian rapi doang kieu paling geh rek ngadiran ceramah doang. Di lembur batur ieu mah. Sarua. Waduh, ternyata kau menipu aku. Karena ngaji mah gagah deledak doang ustazah, jajal beres ngaji doang tarsan. Bo, singkade, ipan kabehan urang bakal kembali kazat menciptakan langit jeung bumi nyaeta Gusti. Maka jangan sekali-kali menunda-nunda kebaikan. Hei pemuda, jangan kau berkata engke becedak ngaji mak geus kolot. Emang sanu ngajamin umur sia sampai ka kolot? Engke becedak rek bener mah geus kolot, ulah nungguan kolot. Umur mah teh nu terang, sebab eta mah mugoyabag hanya Allah yang tahu. Bahkan malakal maut pun terang tentang urusan umur orang, karena dia hanya menjalankan perintah. Ketika tiba ajal, maka 40 hari sebelum datang kematian, daun tangkal di hadapan aras koneng. Ketika tiba ajal, maka daun tangkal di hadapan aras murag karena pangkuan malakal maut. Begitu murag dibaca ku malakal maut, waduh Abah Juned. Abah Juned naya. Cek malakal maut ja Abah Juned nage ker ngopi. Cek malakal maut ja Abah Juned nage ker ngaji. Lamun geus datang parentah ti Gusti Allah
daun tangkal di handapeun aras murad kana pangkuan malakal maut. Malakal maut tepeduli Abah Junaid keur ngopi, malakal maut tepeduli Abah Junaid keur ngaji. Wancina maut mah pasti mah. Apalagi menurut keterangan Ibu al-mautu ya'ti bagtatan. Maut eta datang nak ngagetkeun, maut eta kadang-kadang cek urang mah jaker peuting si eta ngopi ari kunaon subuh mah innalillahi wa inna ilaihi. Apalagi kapan ibu bapak zaman kuari penyakit merajalela, stroke, kolesterol, diabetes dan lain sebagainya, betul? Terutama kanu gemuk-gemuk ya. Oh KBG ajal ngen perjalanan sababna doang kitu. Gemuk sehingga lemak, kolesterol sehingga peredaran darah tersendat pating gelepuk, baturan kula bapak ibu nu pareh nu garmuk kabeh. Matak hati-hati tah kanu gemuk tah. Cek nu kuru untung dak aing mah kuru. Nu gemuk bege paeh komo nu kuru. KBG urang bakal mah, ibu-ibu mah, bapak-bapak mah, Ustad Baib. Saya tanya nyebut modar. Lestin kula modar ente koit. Sarua ibu kabeh geh bakal paeh. Embe paeh, sapi paeh, kebo paeh, Ustad Baib. Lamun judul paeh doang kebo berarti ay. Sarua bae ibu maot geh paeh, modar geh paeh, koit geh pa. Maknan wahid maknana eta-eta keneh kaluana ruh menghadap ka Gusti. Maka kata Allah, kul innal mautal ladzi tafirru minhu fa innahu mulaqikum. Kul bejakeun Muhammad ka masyarakat kampung Muara II. Kul bejakeun Muhammad ka Ustad Baim budak Rangkas Betung. Kul bejakeun Muhammad kana umat-umat anjeun. Innal mautal ladzi tafirru minhu, sanya maut anu arajeun teh lumpat sieun kareta maut fa innahu mulaqikum. Maka sanya maut bakal ngadatangan aranjeun kabehan. Hartina pindah ka mana geh urang bakal maut, lumpat ka mana geh urang bakal ma. Urang pan embung bu mati dalam keadaan suul khotim, urang pan ogah paeh dina keur maksiat ka Allah. Kos batur mah ibu anu maot wanci sujud, kos batur mah ibu anu maot wanci keur tadarusan, sementara etapan bakal jadi jawaban. Jelema ibu maot keur tadarus. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la naum. Tiba ajal plek maut. Tanya ku malaikat, man rabbuka? Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la naum. Salamet. Aya jelema maut keur dekir, la illallah, la illallah, la illallah. Tiba ajal plek maut. Tanya ku malaikat, man rabbuka? La ilaha il. Salamet. Ieu jelema ibu bapak lamun paehna keur main gapleh. Nah, modar dia. Begitu paeh tanya ku malaikat, man rabbuka? Bualak genep. Nauzubillahi min. Aya jelema maut keur sujud, subhanallah. Ketika tiba ajal tanya ku malaikat, man rabbuka? Subhana rabbiyal a'la wa biham. Ibu berangkat ke majlis taklim, diuk di majlis taklim, tiba ajal plek maut. Tanya ku malaikat, man rabbuka? Sholli wa sallim ya rabbi ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi. Malaikat lapor ka Gusti Allah, ya Allah jelema ditanya man rabbuka, kalah jawabna sholli wa sallim ya rabbi. Cek Gusti Allah, eta teh hamba aing nu keur maca sholawat kana kasih aing Muhammad, salametkeun. Salamet. Urang pan hayang bu mati dalam keadaan husnul khotim, urang pan ingin paeh dina keur ibadah ka Allah nu mantak. Ulah sok nganggap enteng karena hiji kabagusan, bisa baik tina hiji kabagusan nu kurang dianggap leutik, eta bisa ngajadikeun wasilah turuna rahmati Gusti. Urang ulah sombong ku ibadah urang, aing mah rajin ngaji, aing mah rajin salat, aing mah rajin puasa. Urang ulah sombong ku ibadah urang, bisa baik ibadah nu kurang dianggap hebat, cek Gusti Allah mah maksiat rek kumaha urang.
Dia manusia mah bapak ibu ka surga lain ku ibadahna, tapi ku fadl Allah, ku rahmat Allah nu mantak wajar cek dina kitab hikam min alamatil i'timad alal a'mal nuqsan roja inda wujudi jalal. Ulah sok tetegenan kana amal, hartina ngaji mah ngaji bae ngeun ulah sok dihitung-hitung, salat mah salat bae ngeun ulah sok dihitung-hitung, puasa lakonan bae tiap bulan Ramadan ngeun ulah tetegenan kana eta, karena manusia asupa surga ku fadl jeung rahmati Gusti. Anu mana fadl jeung rahmati Allah bakal dibagikan ka hambana nu dikeresakeun ku Gusti Allah ngeun barang mustahil jelema anu teu nurut ka Allah menang fadl jeung rahmati Gusti. Artinya bagaimana di sini kita harus mempunyai rasa roja dari setiap ibadah yang kita laksanakan, ingin mengharap fadl jeung rahmat di Gusti Allah. Juga kita pun harus mempunyai rasa haub sieun ke Allah, karena bisa saja ibadah nu kurang dianggap hebat cek Gusti Allah mah maksiat, karena bisa saja ibadah nu kurang dianggap loba cek Gusti Allah mah eueuh nanaonan nu mantak hate urang, batin urang, rohani urang kudu dieusian, kudu seimbang antara makanan jasmani jeung makanan rohani. Ulah nyatu bae, ulah ngopi bae, ari ngaji tilok engkena awak mah cager, rohani mah gering. Lamun rohani urang gering, urang kabehan moal kuat ngalaksanakeun ibadah ka Gusti. Maka harapan kita semua mudah-mudahan acara urang dibarokahkeun ku Allah, amin. Anu tadi natilok ngaji beresin acara sing pamudah-mudahan getol ngajina, amin. Anu tadi natilok salat beresin acara sing pamudah-mudahan getol salatna, amin ya Allah ya Rabbal. Mungkin itu saja yang dapat saya sampaikan. Kurang dan lebihnya saya mohon maaf apabila ada kata-kata yang kurang berkenan di hati saudara-saudara sekalian. Billahi taufik wal hidayah wa kadzalika wal barakah wal inayah. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.